Siap, Yon. Si anjing mau. Ah, makasih aing cenah naon. Kekuatan. Anjing. Dun. Ya, kopi deh. Oke, heula tuh. Meninggal ka dieu heula. Sok. Sok. Kopi naon? Kopi naon? Ya, kumaha teh? Mal, cokot kumaha? Kopina cokot. Tanya tuh, sabaraha? Sabarahan, Bi? 332. Anjing. Aing kudu Kuat. Bapak lo gohol yang dukun. Lagi aja gitu. Anjing, dibalik ngomong teh. Hah? Si anjing. Ayo tadi alus, matanya anak kulit tukang sih mah. Jika anu sieun. Ngageter. Kan sieun. Dibalik ngomong teh aya oge aing diolehan ku sia unggal poe. Anjing kasar. Ya, geus gandeng lah ngopi-ngopi. Ngopi mah, ngopi mah. Ayo. Sok pengen berangkat. Iya anjing rek syuting. Ayo bukti anjing. Mana? Itu ngan sepeda biasa nih. Ayeuna mah gawena kudu make duit wae. Sabaraha teh duit? Juta setengah. Ah, seurik lah ya. Kumaha? Pabrik naon cenah? Pabrik sepatu. Anu di mana? Tah anu di Palumbon anu di dinya. Oh. Heeh, gitu. Aduh. Di bawah deui we.